Duit Rusia disita jeung dibekukeun 3 tahun ka tukang. Tapi Eropa masih teboga keberanian pikeun nyita eta. Sahentena pikeun nyimbangan bantuan ka Ukraina. Eropa pisan sieun, jeung leres pisan. Hayu, urang tingali masalah ieu tina sudut pandang hukum. Seueur kontrak komersial geus ditandatanganan antara Rusia jeung Eropa. Resmi, teu aya perang. Teu aya nu nyatakeun perang. Jeung secara dadakan, Uni Eropa nyokot duit Rusia. Tina sudut pandang sistem hukum, ieu mangrupikeun kajahatan. Ieu ngalanggar aturan inviolabilitas harta bamilik batur. Seueur investor jeung deposan ti nagara-nagara beda anu miboga duit jeung harta di Eropa, bakal ngarti yen maranehna bisa diperlakukeun sarua. Ditarik sagalana tanpa dasar hukum. Dina ngalanggar aturan jeung hukum. Terus naon gunana nanem modal di Eropa lamun teu aya jaminan keamananana? Lamun Eropa nyita duit Rusia, eta bakal ngancurkeun dasar sorangan.